Darli itu dulu suka belajarnya itu dari apa, ngiringi orang 7 bulanan Charlie itu. Oh, dulunya teh. Dulunya teh 7 bulanan. Gitu. Sunatan, sunatan. Sunatan masal itu. Sule itu gitu sama Sule juga. Ya. Sule itu sama, kasihan dia tuh, orang-orang susah itu. Allah. Ya. Ini bentar lagi nih kayaknya ngeri kali Cep Sanut nih. Oh iya dong, waktu ini bos topi. Bos topi, sebelah bos topi, bos Sukaregang. Kemarin waktu acara ulang tahun perusahaan itu si itu ke rumah semua dari Jakarta, di rumah semua datang semua. Siapa aja, Pak? Si siapa itu tuh? Ya orang anak-anak Jakarta. Oh, jadi Jaki. Jaki, oh, Jaki. Jaki Cina. Mbak Nunung, Ajis. Pak Haji undang semua ya? Ya. Undang. Saya tuh ini, saya tuh bingung hirup tuh. Bingung kunaon teh? Loba duit tuh pangabutuh. Nah, eta. Baik Papiku, tetap lakukan. Aduh, ini Al gimana sekarang dunia ini artis? Dunia nyanyi. Pak Haji, alhamdulillah Pak Haji. Ya doain terus Pak Haji, mudah-mudahan. Amin, amin, doain lah. Amin. Semoga yang penting Aldi sehat selalu. Yang itu utama mah. Saya juga lagi ini kurang sehat sebetulnya mah. Tapi sekarang udah baik sekarang. Tapi baru beres diri saya juga. Selalu romantis ini. Mas Pi gurungkeun. Nud geus nepi ka ditu, Nud. Entos Pi. Ayo kasih iya kasih Timo. Encan isukan si Timo nu ka dieu. Oh, si Timo mau didatangan, si Timo sia mau nya si ngomong ka aing nyusahkeun hungkul cenah. Oh. Dek naon atuh kaum buapa arulin ka Jepang sia teh. Beakeun dahareun Pi, ngena. Keur mah gaji teh leutik, beak teh kudu kieu ye. Heeh, si tuh. Entak rek dibawa ameng ge ah kabiasa ke terminal paling alus Pi mun di Indonesia mah. Dibawa ulin ke kebon geus ieu mah. Pi. Awet duit ah. Beakeun kejo arulin teh na. Gabung. Iya, itu dek bertanding bertiga sok, saya jaya juri. Siapa Ji? Sok bertiga. Jurian Timo, iya HK. Aldi sama Cep Sanud bertiga bertanding saya. Aing ka mana euy leungit euy. Tuh HK gitu, HK. Challenge-nya apa challenge-nya? Saya nggak ikutan, saya cuma juri aja, juri, saya juri. Itu. Cep Sanud, challenge-nya apa nih? Bebas, apa aja pokoknya. Challenge-nya bebas bertiga. Bebas. Tapi jangan ada kali 5. Tuh, coba ke Jepang, Bang. Gas. Gas. Bade sistemna nu duaan-duaan Cipung. Boleh, ayo. Oh, duaan-duaan? Henteu, tapi maksudna matchna kan ayeuna mah aya dua Pi, aya nu tunggal hitunganana, aya nu dihijikeun duaan janten hiji poinna gitu. Oh, alusna kumaha? Mata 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 ke 10 M deui euy. Walah terbaik Papi kau. Emang the best nih Pak Haji nih. Kamari populer satunya inya. Asli. Well. 37 M. Nyawer terus Pak Haji. Iya, 37 kemarin populer satu di atas si Rian sama si Febri. Wih, Masya Allah. Ini anak-anak yang bantunya si Timo sama si Sanud, Iting, Ican. Lawan siapa? Pak Haji nyawer apa Pak Haji? Betul. Iya, saya ini. Saya Komal. Oh. Populer Saya Komal. satu. Populer satu. Wih. Dah kasih tunggal, Bung. Gas. Bertiga. Siap, Pak Ji. Oh. Ya, siap. Saya juri ya, saya jangan dibawa-bawa ya, nggak ikut campur saya. Wah. Ya, tuh. Juri tapi lagi. Challenge apa nih? Eueuh, cecak Tapi bebas nih. Naon, oh. Pangkat euy naon hakang ngabret maneh teh. Kabeh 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 tong ngedul, tong ngedul hidup. Woi, woi, tong ngedul woi. Ah, Udang, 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 tong ngedul, udang. Penonton 20.000 ngalawan penonton 34.000 tep-tepna sami. This is HK. Tah ieu. Udang, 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 Dia udang, boga udang, eta udang. HK mah. Ah, gitu. Boga kitu hungkul HK teh Pi, ngabret we. Udang, udang, Nya eta hungkul HK teh. Tep tep kabeh, tep tep kabeh HK tim kali ewang. Tembokkeun ka papi ngunang BS oi. Udang, udang, Kamari udang. ge berkat HK tah aing bisa pemula di teh we. Tilu kali tuh aing. Weh udang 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 eh weh. Tilap Udang, Wah, we Aldi ketinggalan we kasihan we. Udang, udang, woi, udang euy, udang euy, udang euy. Pagi help pagi help. Lihat tep-tepnya lihat tuh si Timo. Alah, paplok. Tep euy, tep euy, tep euy, tep euy, tep euy, tep euy. Mentok Nud, udah mentok Nud. Can santai. Nud ini Cok. siapa sih Nud yang poinnya 400 Nud? Nggak tahu nih. Siapa itu sih? Kayaknya Poinnya dia, 400. dia nggak tahu cuma 400 dong, nggak 1000 ribu aja nih. Baru nge-live deh. Baru nge-live deh goblok. Waduh, Borongan pasar baru kayaknya. Tep tep euy, tep tep euy. Gas. Gas HK Oh, Pak, saya euy. Di Weh, jangan kabeh, coba-coba kabeh, ikut kabeh. ambil bagian dengan Timo sama Sanud. Itu mah rumah-rumah. Terjerumus Pak Ji. KB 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 absen tuh matur nuhun pisan. Benar guys. Tetap menyala HK. Mamang Ote. Yang namanya Berdak nyuhunkeun bantosanana manawi kersa tep tep tilu kali. Anu acan kieukeun hungkul kana HP tilu kali geus we. Hiji dua tilu, hiji dua tilu, hiji dua tilu nepikeun ka jadi lope, geus jadi lope oke. Hiji dua tilu. Dam mainkan para ketua ieu pagede-gede poin hitunganana. Anu sama Aldi Taher, Langsung. Papi Awe juri. Papi awe juri di dieu. Ayo kita akan di. Si Sanur ngundag euy, si Sanur ngundag, si Sanur ngundag, si Sanur ngundag anu ngagiptum, si Sanur ngundag anu ngagiptum. 100 euy, 100 euy, 100 euy, 100 euy. 100 100 100 tanpa kali 5, tanpa kali 5 oke. Tanpa kali 5 maksimalkan di speed challenge. Ah, nuhun, Pak. Ajoy hatur nuhun ceuk Bapak. Wah, gandeng euy, pokoknya rasaan teh di lemur. Di dieu abret sinana di dieu kali 2, di dieu kali 2. Aduh, Si Sanu tarik, si Sanu tarik, ieu si Sanu tarik nu ngagipna, si Sanu tarik nu ngagipna. Tah, aing. Heueuh si Sanu mah gogorowokan mah nyaho di mah eta montong tarik teuing. Poho anjing. Poho. Kudu naon kitu nya Kali euy. tilu euy, kali tilu kudu kieu ya. Oh, kang dari. Duh, nuhun, Pak. Kali tilu tuh. Pak Ji aku kita nonton. No kali 5 ini kan dina kali 2 euy. Kali 5 no kali 5 kalem kalem. Tah ayeuna geus dah, Pak. Ieu kali 2 geus dah. Nah, Pak Yusuf hatur nuhun Pak Yusuf, mainkeun Pak Yusuf kali 2 na Pak Yusuf. Mantap, mainkeun. Mainkeun ah. Mainkeun ah beda saeutik Pak Kevin hatur nuhun tum. Haji mainkeun. Semoga salam dari Cianjur, waalaikumsalam. Wah, eleh haji, eleh euy, itu apa panas saya dua. Amorita. Haji. 50. Amorita, Pak Joy, we kali 2, kali 2, kali 2 teasan. Teasan, teasan. HK Agus, HK Agus, anjing HK Agus. Wah, Sanud budak ieu teuas si Sanud. Sanud anu ngaganyalan we. Pake pin. Anjing ganyo, ganyo. Deket euy, deket euy. Kali 2 lah aya kini. Weh, eta deket beda-beda 1000 doang tum. Tum. Deket. Kali 2. Kali 2. Iku mah tuh. Si Sanud 28.000 anjing. Anjing, waduh. Mas Unai. Si Sanud tarik. Erek ka mana si Sanud ka? Kampret Tom. Nuhun, Pak. Nuhun, Pak. Aing ulah ganggu anjing. Kieu. Ai sia sama jadi kitu Cidus. Aing ulah gandeng. Nuhun, Pak. Nuhun, Pak. Allahu Akbar. Haji nuhun. Ampun, Pak. Nuhun. Udah, udah sini si Sanud. Oh, Oh, Paman. 70.000 Sanud euy. Nanti ya, kalau dilantik. Susul pung moal. Pak Ji nggak ada harga diri. Wah, wah, berat. Pak Ji. Jauh. Ora ieu tuh kertas pe. Terus sekalian, ternyata di ronde pertama ini dimenangkan oleh Cep Sanud. Urutan kedua ada itu Saudara Timo dan ketiga Saudara Bang Al. Dengan demikian Bang Al di urutan ketiga. Dengan itu makanya tolong mukanya dicurang-coreng apa saja, mau sama bedak, mau sama lipstick, terserah. Yang penting itu hukumannya bagi orang-orang yang susah. Itu. Ya, aku papi mah. Ternyata tidak ada apa-apanya ya. Sekali lagi dong, Pak Haji, sekali lagi dong. Boleh, boleh, boleh. Coba dipanggil-panggil dong, spender-spendernya. Ini spender. Ini budak semua. Pengaruh. Bedaknya juga ada bedak Doris lagi. Haji, lamun ka Haji. Aduh. Oke, Adan, Pak Buluk, nuhun. Ini Ya, kalau si kami sama si Tommy, sama Timo ini siapa aja spendernya, ngeri ya. Follow guys, follow guys, follow guys. Ka Haji, kalau janjikan 2.000, 2.000 kan guys, 2.000 kan pergi ke Haji ya. Hiji, dua, tilu, beres Haji gagah euy, polo-polo menggagah berarti ya.